aya. Oh, piduiteun ya. Naon nya, yang naon ya supaya menang duit ya aduh. Kopi teh yang sakieu deui ya. Kudu da eueuh deui teh. Eh, mana aya ning? Ieu kan naon? Ah, rek dieu nya teh keur ngalamun teh. Kumaha cager? Alhamdulillah cager. Ngopi ning. Yo ngan udutna eueuh ieu teh. Eh, ka mana ieu? Nya eta itu teh boga boga berakeun sampe becek. Berak. Heeh, sugan tadinya ka Bumdes. Heeh, bener. Rek meuli berak. Meuli berak. Heeh. Eta keur naon atuh dinya? Nya teh keur bingung ieu teh ngadaweng ieu. Heeh. Yang udut eueuh udutna. Ulin atuh yuk. Mana? Heuh, urang meuli berak, atur lah. Heuh, hayu. Asok era. Ayo. Heeh. Ayo, ngulin. Eta nih jadi bos wae teh namanya. Heeh, bos. Nah. Tah, sangka uak nih, wa ajo, bos teh di dieu teh bos berak teh. Acan nyaho. Can asli. Geus lila urang teh jadi bos berak. Kemarin teh jadi bos berak. Aya nama naon tah? Duit loba aya nama. Teh nyaho urang nya. Oh, karek apal gitu. Jadi bos ieu teh nama. Eh, kudu berak ya ge. Sabaraha sabaraha ton butuhna? Ah, naik itu teh mah. Berakkeun lagi sampai becek. Nah, itu kagok beureun sakarung mah. Anterkeun oge. Teuing sakarung ting moal penting-penting. Ah, ku 15 kiloeun paling ge. Keun bae eceran ge. Bisa di dieu mah rek eceran rek sakarung ge keun bae. Heeh. Heeh, syukur wa jadi bos mah euy. Aya kitu mah aya pangabutuh berak ge meureunnan teu kudu meuli heula ge nganyuk heula bisa meureun wa nya. Bisa. Heeh, bisa cenah. Jongjon kieu mah. Heeh, syukur, syukur. Ai ngomong-ngomong wa teh boga pamajikan enak can? Can nya eta aya. Can boga. Pak urang teh penampilan geus jadi bos perusahaan tuh ayeuna perusahaan berak mah perusahaan gede atuh wa. Nya. Heuh. Jadi atuh neangan. Nya eta neangan mana rana heuh sogan di dinya boga kitu rana anu rada mencrang mah saeutik. Kira aku nu teu nempo duit ieu teu daekeun. Aya. Nah, aya. Tona sia ningali mah. Coba nempo. Urang aya-aya mah. Tuh, gerak pun teu tertarik ieu. Heuh geuning herang kitu rana teh euy. Aduh. Heeh. Wah, kabita kitu mah. Nya, sok lah wa ayeuna mah. Nu naon deui? Gampang eta orang mana? Gampang, aya aya mah. Urang gampang. Orang deket. Heuh, deket mah sampai apaleun ka ajo-ajo teh ya, ajo. Siap, siap euy nyahoeun meureun nya mah jadi bos gitu. Nya, tertarik teu? Oh, tertarik euy. Sakitu mencrang. Kieu anu wa. Anu urang nganggur ieu eueuh penghasilan. Heuh, kapan loba duitna? Tawa boga ieu foto awewe. Mau uang duit lain euy. Urang tipu. Heuh. Aing ge ka dieu teh lain arek meuli berak. Arek nganyuk. Heuh. Bos mah. Heuh, heuh kitu we mah. Ngan ieu teh wa kanyahoan mun bieu gampang ge nya. Bawa kan sekolot. Pada mun laku teh lain teu laku mun teh teu neangan we meureun intina mah era we meureun nya. Heeh. Ieu mawa ieu main ieu. Aing masalah eta mah gampang. Asal bener henteu kitu we. Bener ieu aya siap gampang teh. Tah, kitu mah. Nomor dana we kirim ke nomor dana sabaraha. Oh, eta bisa Saya. gampang. Ah, tenang. Make di Asli teu. As, make as, make bohong asli. Percaya, Dikirim. Percaya. Geus aya bocoran. Aduh, dana mah eueuhan euy keur limit. Ku cash lah nya. Oh, teu nanaon. Ya. Teu nanaon. Lebih ke naon? Cash teu nanaon. Mahi moal sajuta. Lah mahi, mahi heula, mahi. Mahi kayak gampang meureun. Teu mahi mah. Yo. Kade ulah bohong, kade ulah dibawa duit dewek dibawa kabur nih itu balik. Ah, tenang. Ngomong. Linu, linu. Ieu kan teu udud tadi. Tiga, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Kope ewa. Heeh. Heeh. Baik, mah bos. Nya kumaha meunang waktu manehna teu Siap. Sama masih minah. Kurang kerja we urang teh heuh. Ayo. Heuh, bos. Kade ulah bohongnya. Siapa? Heuh. Tenang biasa di calling. Siap, siap. Geus regreg aing mah. Aing teu rugi, rugi 1 juta mah. Penting mah rana mencang lah. Ade. Tenang Jogja. Urang teh duit geus meunang. Heeh. Ajo beunang kena katipu. Lain nanti mana teh wah awalna teh. Tadi tina TikTok aing mah meuli susut heueuh. Ah, aing euy. Sampai lah ayeuna mah geus meunang duit ieu. Meunang duit isukan mah urang kitu deui we. Heuh. Bagi dua. Heueuh, sip lah ayeuna mah geus kitu mah. Ih, bangun nikmat yeuh, panas-panas kieu margisa. Anjing, asem. Ji kenapa Ji? Keur kieu we euy, tas di mana euy? Tadi atuh bade ulin ka haji. Tadi heula jipang heula. Eh, asem. Tas di tonggo. Ah, urang kuriling ieu teh. Oh, ka dieu, ka dieu. Oh, hei atuh. Ah, Urang ngawangkung jeung haji di dieu lah. Hei. Kasih ya haji, aduh. Heuh. Karena ang tadi teh tuangan teangan emang markisa. Heeh. Oh, ka dieu lah. Naon ieu teh Ji ngagorowan? Boga boga kadeun lain make ngagorowan dek coba ieu teh. Asem. Eh. Eh. Naon? Eh. Oh, lain haji teh ieu teh. Kesel haji teh, heuh di imah bosen haji teh. Kitu Oh. ka dieu. Heuh cicing we di dieu, heuh bararingung haji teh bararingung teu puguh, heuh syukur we maneh ka dieu mah. Oh, lain kitu ari sugan teh ngagorowan teh ti ditu aya hakaneun ek nawaran di dieu. Eh, dekana bingung kunaon ieu teh atuh Ji. Haji teh bana lega di ditu di dieu. Sawah sabaraha gunung talun make kudu bingung. Nu sok mararodol. Heuh da aya masalah ka bingung mah bom. Heuh. Heuh teu nu loba teu nu saeutik anger we bingung mah ieu teh ngan ieu teh jigana teh ting aya kakurang beuh hirup teh ting kurang naon ieu teh hirup teh. Heuh. Kitu. Lain Ji, kan haji teh di dieu teh. Haji teh di dieu teh. Heuh salembur ieu teh haji teh pangbeungharna eueuh deui ngaran haji anu beunghar. Nu ngagugunukan kitu nya. Na teu hayang model batur nyanung deui. Astagfirullahaladzim. Ari sia rek dikumahakeun haji kalakuan kitu mah tuh era meul ku batur. Kitu teu sudi aing mah. Teu aing mah teu sudi. Ah moal aing mah. Nah, ari haji meuni eueuh ka hayang. Batur ge nuna film loba geuning ayeuna film Walid. Heuh. Ih, da pamajikanna teh loba, na eueuh ka hayang model kitu. Heuh. Eta haji, sakitu naon tawana koto geus rada lemah. Lemah neuneut. Hah? Kumaha eta make eueuh ka hayang kitu? Gagah tingkah haji. Gagah keneh. Haji oge parabot mah. Nya, gabah dengan maneh. Mang Prang. Mang Prang nu haji mah pokona mah lah nu kitu nama. Heuh, kamu wae ge Mang Prang mah ditawaran teh langsung nyeok kitu tah ieu mah. Ditawaran teh lemah na kumaha mikiran naon deui. Wana loba moal beak boga pamajikan opat ge sakitu mah. Moal. Lain dipikir-pikir mah kaharti ku aing da nyana kitu nama. Bana aing loba ieu teh. Papajikan aing kur hiji tapi kaharti ku aing da bener kitu masih bobom teh euy. Ah, deka piraku kudu nurut teh kitu ka si bobom teh we. Tong we pikirkeun ku haji ayeuna. Kan ayeuna teh meureun haji teh pamajikan jeung budak ayeuna banak ngurus itu ieu pan pamajikan teh ripuheun. Ripuheun teh teh. Kan lamun boga pamajikan dua membeureun pamajikan anu kahiji teh kabantuan Ji. Teu pati ripuh ringan eta teh. Sok pamajikan nu itu kabantuan. Heuh. Oke pikir ku haji ayeuna mah. Tapi heueuh euy. Bener lah kitu nama. Ngan aing haji bana meureun beak dipake kitu mah deh kah. Bana dewek. Beak. Kitu. Moal moal beak Ji moal. Paling ge saparapateun ku harta haji mah. Moal. Cek di dia oge tadi. Haji mah boga opat ge mah mangprang. Ngan ieu teh anu jadi pikiran mah antawa karah kahayang haji atawana geus lemah ieu teh yeuh neuneutna yeuh. Lamun geus lemah neuneut mah heuh pasti haji ngagaleong kitu. Ai mamprang keneh mah bari bana loba. Ah, cek deka mending kawin deui, ji kawin deui. Kahayang teuing. Tapi dewek kumaha engke lamun katowian ku pamajikan dewek. Meureun ribu ke haji ke uber di mah. Dibantuan ku dek ji, tenang. Si Nini mah digosok gampang. Asa aya leueur di dieu mah, tenang. Tapi euy. Heuh. Heueuh. Karti Kaharti heuh. Bener kaharti ku aing ayeuna mah. Kitu bener euy. Ayeuna aya awewe. Aya atuh tuh di lembur belah kaler, rana herang, hade rupa, geus bubar idah nama ieu teh. Giling pokona mah. Yeuh. Dek ai tukang liliaran kieu mah Ji. Ih, nu kararitu mah loba ge urang teu bolanya. Sok ku haji. Yeuh, sok. Gempur kieu deh ha. Nah, moal beunang moal eleh ku tilu janari mah kitu nya. Aduh haji kudu meuli obat kuat meureun nya. Ah, hajar jahanam. Aduh. Aduh, deka. Ieu mah. Nya moal gagahnya. Ah, ieu mah euy. Ampun deka. Harui kieu deka haji ge. Ih, marukan atuh. Karek boga budak hiji. Alah kombok itu mah deka. Lain dia teh. Saha ngaranna? Kokom teteh Ji, kokom. Budak Mang Adang. Nya teu apal? Or. Kalah teh itu budak Adang. Heeh. Nah lain nya. Heuh, geus lila geus 3 bulan. Alah deka euy. Nya, meujeuna keneh. Si bode kieu mah. Cek Ampun deka. Moal gagah jeung deka moal. Ngan meureunnan kudu make cara jeung indung budak euy. Oh, tenang masalah eta mah. Rek lah, gampang, Rapi. Rapi. Teh kitu mah puguh meureun haji. Heeh. Ah, emang geus bae. Geus ieu haji mah. Heeh. Coba atuh kumaha carana deka? Heeh. Supaya hasil, hasil. Heeh, siap. Hasil. Heeh. Sok lah. Gampang nu kitu mah Ji, tenang. Jeung deka eueuh nu sulit eueuh. Pan urang kamari ngadenge. Cenah si eta teh awewe teh heuh neangan pisalakieun. Jadi manehna teh meureun heueuh ngaran teh di kampung meureunnan nya. Jadi eueuh nu maraban kitu nya, heuh hayang aya nu maraban. Kitu ngan tong rirang tong bimbang. Ku deka nyaho beres we haji mah. Nyaho beres. Asana ah leueur kitu mah. Nyaho beres haji mah nyaho beres. Lain ari ieu danana kira-kirana euy. Mahi 2 juta moal. Oh, mahi pisan atuh. Mahi lah. Oh, 2 juta? Mahi. Ai kitu mah puguh atuh meureun. Ayeuna tong ditna. Nya ayeuna atuh. Engke mah bisi laas kehujanan. Heeh. Udah haji teh mesakan deui sakitu mah alhamdulillah aya ieu. Heeh. Nah, haji mah moal karasaeun sakitu mah. Nya. Heeh, heeh. Awas ieu hasil. Oh, siap. Ade ieu. Nyaho beres haji mah. Rapih jeung haji. Siap lah. Pokona mah nyaho beres heuh. Heeh. Tenang bisnis jeung mamak depan batur mah ngawakelar tanah mah hese. Mending ieu. Heuh. Heeh. Tenang nyaho beres lah. Heeh. Sia paingan kokod aing teh tadi kekerenya da ek tanpa duit meureunan ku haji ti haji. Tenang jadi jelema koret ge ku dewek mah. Lebih bere dewek teh seukeut atuh ka nu kieu mah. Ieu ieu teh hajinya. Heuh. Da meureunan ieu teh kudu disegerakeun duit geus katampa ieu teh. Lamun kudu gerak cepat di dieu teh heuh. Heeh, bisa ku batur. Heuh eta rek ngeureuyeuh we di dieu mah. Ngan oma teh amanat haji mah nya. Nini nini kade bisi nepi aing katohian ripuh aing. Nya beres eta mah tenang. Nyaho beres. Heuh. Heuh ngeureuyeuh lah nya. Oh, sok. Heuh. Ayo. Ayo, assalamualaikum ah. Oh, Waalaikumsalam. Beres lu Haji, jangan ngora, pang-pang. Nah, dewek genah geus kieu mah ye. Panganten deui meureun dewek teh engke teh. Ah, dewek mah geus kieu mah. Ah, mirasa dewek. Mirasa dewek teh mah ah, panganten anyar deui dewek. Nah, dek ah. Obat-obat, obat-obat, obat kuat. Obat-obat. Eh, Cek. Dagang euy. Dagang naon? Obat. Ih, gaya euy, obat kuat lain. Kuat ini mah 10 jam. Aji. Saputing kuatnya 5 kali ritakan. Wah, euy. Baru ngajak masih apa majikan gitu mah euy. Make mah. Lain dek teh dieu teh tas usaha. Heuh, kumaha? Nawarkeun anak ka haji. Terus? Bae nyaho da eueuh tinggalan dek ngan ngibungu ka haji. Heeh. Ye. Ayeuna tawarkeun ka haji, pan tadi teu kudek teh disebutkeun ah haji mah lemah neuneut. Aduh, Tapi heueuh euy. Tawarkeun ka haji. Pasti meuli. Meuli pastinya. Pasti. Ah, ku aing ka haji teh. Heuh, jung dulu lah. Aya haji teh itu. Aya. Ah, haji teh lah. Heuh, jung lah. Obat-obat, obat-obat, obat kuat. Cek, cek. Kuat. Aduh, kabeneran. Ka dieu. Ayo Pak Haji. Heuh, ka dieu heula. Siap, siap. Ka dieu. Kadengena eta mah kaya obat kuat-kuat kitu segala euy. Alah, aing kabeneran euy. Aing teh pan rek kawin deui ieu teh. Tukang obat kuat kitu mah. Meuli aing ek meuli lah. Heuh, syukur aing genah lah aing kieu mah ieu. Cocok ieu mah ieu. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Oh, ka dieu. Sehat, Pak Haji? Alhamdulillah sehat. Oh, ka dieu atuh di luhur heula Siap, atuh. siap. Heuh. Ka di dieu lah, di dieu teh lah. Ieu. Sok. Lain eta di teh kereureungan eta bisi salah. Eta teh dagang obat kuat lain. Nuhun Pak Haji, itu icalan obat manawi Pak Haji peryogi obat. Heeh, tah lamun misalkan di dinya jang dagang obat kuat mah haji teh erek kawin sugan atuh dinya aya obat-obat aya obat kuat aya. Aya Pak Haji itu obat anu panghadekna. Heeh. Kaleresan bawa ti Arab ieu teh pokona mah sapeuting mah wah moal dibungkus obat oge bawa ti Arab. Khusus ieu mah. Oh, coba. Tah, tingali tah. Tapi heuh. Moal gagal tah Pak Haji, komo ek kawin deui mah. Ah, jitu kikieuan teh. Sapoe sapeuting mah ah. Ah, ieu mah coba. Asal kuat ngesang urang terus. Aslina? Asli Pak Haji eta mah. Tapi heueuh da kudu kuat haji teh, sedangkan aya teh rek kawin teh ka budak muara. Ai kieu carana mah jadi gagah deui haji teh. Komo bari kitu mah Pak Haji, yah moal gagal moal ngecewakeun, puaseun. Anu ngora teh bari kitu mah. Heuh, heuh, keun bae atuh haji lah. Meuli bae atuh haji hiji mah nya. Siap Pak Haji. Sawadah kieu teh nya. Siap. Heeh. Heuh, na sabaraha ieu teh? Murah Pak Haji, jaga Pak Haji mah ke 500.000 teh. 500. Kapan cuma 1 juta haji mah ah ngalarisan we. Komo bari ka haji mah. Hitung-hitung ngadukung kan ngora deui mah. 500 we gae ka haji mah. Lain ari teu dibeuli ku aing teh. Aing bisi aduh di pakalangan eleh aing teh ku nu ngora. Ah, aing pikir-pikir mah ah bayarkeun bae ku aing dibeuli ku aing keun bae. 500.000 ge lah ku aing beuli jeung daripada aing ke wirang aing di pakalangan ge jeung nu ngora. Hari kitu makan bae ku haji dibayar we. Heuh, sok mangga Pak Haji lah. Ya. Ya, nampi ieu artosna nyanggakeun obatna ngan yakin Pak Haji moal eleh Pak Haji mah yakin abdi mah kuat. Heuh, nampi we nya ieu obatna ku haji rek minum. Minumna kumaha teh minumna? Pokona mah nginumna mah tah samemeh urang ek make teh bisa sajam menit atau setengah jam. Antep heula we urang teh. Tah ti dinya mah ah geber terus-terusan urang ah. Ah, genah dewek. Yah, genah aing geus boga alat kieu mah. Yah, jadi si jagur nu aing teh mah moal eleh. Cacaat teh nana kieu nama dewek. Yah, sok sanajan dewek geus kolot. Ah, aing geus kieu. Mangga tuh Pak Haji nya, abdi bade lajeng deui ka nu sanes. Ya. Oh, nuhun ya, nuhun ya, Siap, siap, siap. Oh, nuhun ya, nuhun. Lancar Pak Haji, Amin. sukses. Amin, amin. Didoakeun. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ieu mah euy. Kudu diteudeunna di nu buni ieu. Katohian aing cilaka ieu soalna. Sumpetkeun ku aing di nu buni nyeuneuhna ge. Moal anu nyahoeun caca ge aing mah. Iya iya. Yom, ngopi can? Can, leuleus wae teh mah. Ih, ieu pangangguran. Agoy, gadak atuh gadag. Gadak naon bom eta tuh? Reka nya geus hirup teh piruh deton. Kemana kemana dulu gawe atuh, gawe naon enak kemana enak aktivitas? Kawas dek atuh. Heuh kumaha? Nah tuh, beuteung bureuteung pagawean guna kini menang duit aing mah ye ti haji. 2 juta. Eh, na amplop. Eta boga duit di mana, Bom? Leuheung di mana? Ai, bieu tas nipu haji. Make beunang ditipu eta haji sok adu koret haji eta Bom make beunang ku didinya mah deka euy. Pan dewek rada lincah omonganana. Eh, patuh sing rada cerdas otak teh tong karulat ge na kumaha ieu teh panguran. Urang tipu sawarna tuh ya. Hah? Tipu sawarna. Oh, oh, lah. Kuman korek kitu mah. Ah, beunang ku dek. Ditawaran rana ku dek tadi teh haji teh dikeco padahal mah da. Ah, kurana ge rana naon. Oh, dek geus moyang ngeco haji we tadi mah. Mere duit lah. Ah, deh. Pan ngagosokna rada timu deka. Gosok. Eh. Tapi eta ngomong-ngomong ranana bener. Oh, waduh. Deka. Masa aku Pantesan tadi ngomong ngawadul atuh nya. Heeh, ngajual sora. Ih. Isukan majarkeun urang atuh. Tenang, masalah kitu mah jeung neka biasa duiteun mah. Ah, Atuh mah kudu aya kopi emang ngopi. Ieu barudak tuh. Rahasia aman mun ngopi mah jeung barudak teh. Lamun euweuh kopi dibejakeun ka haji ku di dieu. Saksi ieu, saksi ieu, sok sia. Tenang, kopi jeung dewek apa di ge ngaropi di dieu mangan saukur 200 ribuan ge. Ah, Ngopi heula emang ngopi heula lah. Aman mun aya kopi mah, Bos. Siap, ada kitu mah. Oh, ayeuna ngan sok. Hayang ayeuna uing mah. Ieu kieu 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 Jagger ieu kieu. Oh, jelema gering. Irungna jiga jamu air Jagger ieu. Oh, da eta mah pi piwadukeun ngan jadi jelema. Anak tuh dek beli kopi, mana kopi lin? Kade waduh sia sor. Oh, dek. Waduh beak sia. Waduh di beak sia. Awas lamun waduh ke haji kurang ngeteangan jeung haji. Oh, tenang. Oke lah. Pokona jeung rokona awas. Aing jelema pangangguran hayang gratisan. Ecoh ku aing mantog ge mah. Ah, nanaon kudu hayang teuing. Saha? Mana euy? Oh, kari-kiriingan ieu teh euy. Ai rumah senang mah kieu bentuk beureut atuh. Tas di marana ieu sebenarnya teh, sebenarnya tas marana? Tonggo. Ayo. Ngatur. Oh, nganter ieu mau berak. Ieu teh mau berak ya. Heeh. Bos, ini mah teh. Oh ih gaya euy. Bos besar. Oh, oh besar ngan ada pendeknya. Bunuh. Anjing. Eh kemana tuh? Ah, udah gede teh. Udah gede. Biasa aya nu kieu mah da senang cuma tak tupak tipu biasa, tupak tipu. Sarua aing ge bom tas nipu ajo. Gope. Gope ewang aing. Sajuta meureun kebobolan. Aing sepira di bisa nama rana ku aing di patorana. Heeh. Rana. Heeh. Heeh, Torana bom. Mana nempo? Kalah eta mah siga sarua deh ah. Ya sia tina di mana? Dek teh kieu bieu teh. Dek teh tas nipu haji. Ditawaran rana ku dek teh. Gosok haji teh. Pan dek pintar ngomong mah. Tawaran rana ku aing teh bieu teh haji teh. Heeh. Ku aing teh tempokeun foto eta bieu teh. Aing tina TikTok meunang mah ieu teh. Dewek ge sarua. Sarua nipu sia ge meureun. Heeh. Cas atuh. Dek dek menang 2 juta. Saeutik. 1 juta. 1 juta. Kurang kieu na meureun. Heuh, emang nama deui cenah. Ah, lumayan hitung-hitung sayang walet. Heeh. Eta eta bener di teangan kurang kan. Gitu kan udah kasenang. Pokoknya cocok. Yang penting orang ngaropi we nya. Merayakan kemenangan, Pan. Iya, ayo atuh. Heuh, ayo. Ayo. Ayo siap. Tos heula. Saperjuangan. Oke, mantap. Bom bom aja kok kemana? Teu bukan ieu. Jelema teh kumaha? Dan teang dan kumaha? Dang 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 dang. Pegawaian wae. Lain bisi bisi ngawadul pan gede wadul sia mah. Gitu. Hegong teang gitu mah. Mun manehna mah ieu batu nu kieu ribut di manehna menang rezeki nu kitu we sorangan. Aya rame-rame. Eh kamarana deui ieu? Di mana, Kang? Bisnis. Bisa atuh kuburan. Apa bobok itu? Tadi teh aing liwat itu ke lebah. Pan tadi mah bebejana teh meuli kopi. Ah, balik. Balik di balik. Si Bom habisnya Ah, sugan mahal. Nya naon kitu? Pan tadi teh di dieu teh bebeja erek meuli kopi jang di dieu nu ngalangur. Wah, cair bagi di dieu anjing teh. Tapi ieu ngomongkeun teh ngomongkeun, ngomongkeun. Heeh. Tah eta teh beja-beja tas nipu ajo urang barudak bisi minta kopi ka urang deh. Ayo ayeuna mah urang balik. Heeh. Balik. Balik ka Kade dirinya sok aya ieu pocong. Iya.